Abdi Ridho hoyong melaporkan kecelakaan di Jalan Sultan Agung Bekasi. Mangga tinggali. Aya kecelakaan di Bekasi, tepatnya di Jalan Sultan Agung. Kecelakaan ieu disebabkan ku truk anu disangka aya masalah. Kecelakaan nabrak sejumlah mahasiswa. Sareng tiang listrik dugi ka ambruk nutupen jalan. Sareng nabrak kendaraan sanes. Ratusan orang yang meninggal kayaknya nih. Naon anu jadi sabab kecelakaan? Truk kontainer nenggel tiang listrik nepi ka ambruk. Gimana kecelakaan ieu terjadi? Kecelakaan di Jalan Sultan Agung Bekasi. Iraha kecelakaan ieu kajantenan? Rebo 31 bulan 8 pukul 10.05 WIB. Kronologis, truk disangka aya masalah nepi ka nabrak tiang listrik. Sakitu wae beja kecelakaan ieu. Ayeuna abdi bade ka sanggar kanggo pangaran barita salanjutna. Hatur nuhun. Sakitu wae tina watak si mungkuring hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.